anu ku urang didoakeun naon ku urang anu didugikeun yu'minuna malaikat ku malaikat diaminan amin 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 tah sok tinggal gigireun urang kali gigireun urang dicanak ngaos ya Allah cing soleh pun anak diaminan ku malaikat ibu nyanak saroge cekel leungeun saroge nya cing pageuh bisi lesot bari dicekal ku ibu teh ditartu kemudian doakeun ka Allah ya Allah pun lanceuk cing sehat cing digampilkeun rezekina cing soleh keun teu kudu diaminan ku salaki lamun salaki ngabetem wae malaikat mah ngaaminan ku ibu tong diciut mending ngabetem wae didoakeun teh keun wios bapak juga sama kenapa karena semua majelis-majelis ilmu itu tidak akan lepas dari pengawasan para malaikat. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, surat Muhammad ayat 7. Bagaimana kita menjemput pertolongan Allah. Da jalmi bu, teu aya nu ieu Pak jalmi, aya pasti peryogi, bantosan jalmi mah tong boro-boro sareng Allah. Jalmi jeung jalmi wae butuh. Kenapa? Kalau manusia sudah tidak membutuhkan orang lain, berarti dia ada ketakaburan dalam dirinya. Tong bujeng-bujeng ibunya ya, ayeuna anu berat. Urang wae seuri eueuh batur mah masalah. Lalau ora sok seuri eueuh batur. Nya, ibu ya bapak lempang bari seserian sorangan. Kan eta aya kunaon cenah? Kamari mah teu kieu. Tuh, tinggal. Kenapa? Karena butuh orang lain, butuh teman, apapun butuh teman. Begitupun kita punya masalah. Semakin dia dekat dengan yang Maha Penolong, An-Nasir. An-Nasir itu siapa? Allah. Maka dia akan cepat ditolong ketika ada masalah. Nah Ustad, dajalmi mah buka keperluanna tilu. Kenapa? Ada yang 3 dibutuhkan manusia. 1 keperluan lahir, 2 keperluan batin, yang ketiga keperluan intelektual. Itu dibutuhkan oleh kita setiap hari. Matak urang, bapak-bapak ibu lamun jauh sareng An-Nasir anu sok nulungan ka urang, moal tiasa. Kamari tinggal aya jalmi ngajerit, ari eueuh nu ngadenge. Kenaon tarik-tarik teh ngajerit, tapi begitu ada orang yang ada di pinggirnya, maka dia akan ditolong. Untuk itu kita akan mencoba Ustad naon wae anu bakal mukakeun panto-panto pitulung Allah. Saya berdoa untuk jamaah yang sekarang juga menyaksikan walaupun dia live streamingnya di tempat gempa karena ada yang WA kepada saya. Pak Ustad saya di tempat di posko gempa tetap menonton hari malam ataupun hari Minggu. Dan kita pun bu didoakan oleh mereka. Urang ge doakeunnya aranjeuna. Geuningan keur gempa ge lalajo keneh hoyong ngaji. Ari urang nu teu gempa areureun ngaji teh. Batur wae tingali keur gempa wae hayang ngaji ieu teh nya. Nah sing teh ieu ari nu teu diberena naon ku Allah teh ditulungan keneh. Dia kemudian tidak terpikir untuk begitu. Usah doakan ya yang ada di posko semuanya yang sedang nonton. Mudah-mudahan semuanya sehat. Kemudian cepat mendapatkan rumah tinggal ya itu aja yang mereka butuhkan. Mereka butuh itu sekarang. Ya. Ayeuna teh dugikeun ka anu nyarios abdi mah hoyong uih di kabumi we cenah Ustad. Teu hoyong naon. Nah begitu. Dari urang anu geus boga imah ngadonna liar ti imah. Tingali batur teu boga imah hayang boga imah ari urang geura ngadon acolok-acolokan we. Ya, gitulah. Jadi tos teu nyara rambung ayeuna teh jelema teh. Tos teu nyara rambung. Ya ibu bapak bagaimana? Karena ada 3 kebutuhan yang kita butuhkan. 1 lahir. Contoh paru-paru. Dia perlu suplai udara. Kalau tidak dikasih oleh Allah udara. Orang mau bisa ngarenghap. Saturasi oksigen akan rendah dan orang bisa meninggal dunia. Ketika terjadi penyakit yang menyebabkan saturasi oksigen dia itu rendah. Bu masuk ICU Pak. Kemudian diinkubasi. Lalu kemudian apa? Dia meninggal dunia. Kenapa? Kita butuh bantuan dari udara ini. Agar paru-paru kita itu apa? Berjalan. Sok tinggal ku ibu, iya tinggal. Iya teh. Lamun teu aya dipasihan ku Allah nu kieu paru-paru urang eureun. Nya. Ini endah kieu tinggalnya siga di New Zealand. Ya. Suun. Nya New Zealand teh sisi jalan. Ya, jeung sisi ya sisi kebon awi. Tapi alhamdulillah di mana kita akan menemukan coba cari ke luar negeri, cari ke Eropa. Sok tinggal aya pengajian. Modal sisi wayak ieu moal aya.
Kenapa? Karena itulah yang harus kita nikmati. Kita hirup udara dengan nikmat. Kenapa? Karena suplai udara ataupun paru-paru kita akan bergerak. Saturasi oksigen saja kemudian direndahkan oleh Allah. Maka oleh Allah diambil rohnya dan oleh Allah kemudian diwafatkan. Dan kita di sini diberikan pertolongan oleh Allah. Penghirup. Sok bu, ken baik gigireun urang, ken baik. Ulah ditararan. Nya, ken teu naon, sabab naon? Da ieu mah anugerah ti Allah. Jantung perlu darah, 24 jam tidak boleh berhenti. Dia harus terus dipompa jantungnya oleh darah. Hentikan oleh Allah ataupun darahnya, maka jantung itu akan bermasalah. Kemarin ada teman bu, kemudian apa? Tos diring 11 jantungnya. Ustad doakeun abdi cenah. Abdi nuju diring di ayeuna nu kasabaraha anu ka-11 ari kitu loba teuing. Sumun cenah da abdi tuh katina naon padahal barang tuang teh abdi teh apik cenah tinggal tuangeun tara nuangan anu minyak-minyak, tara tuangeun anu ieu bu, opa sehat deui mah sempurna. Saya tahu orang itu, tapi kamari diring 11. Duka ti mana panyakitna teh? Cing teh boa loba pikiran cing teh. Cenah da teu mikiranna naon. Eta cing teh katingali da biasana mah tina pikiran lamun teu tina tuangeun mah pan opa sehat deui mah sempurna. Henteu teu mikiranna naon cenah abdi mah. Eta aya sugan di bumi pemikiran bojo eta. Gitu yuk. Jadi artinya apa? Ada semua. Akhirnya ku Allah teh dipasihan. Kenapa? Suplainya itu dihentikan oleh Allah. Jebret. Kenapa apa? Jadi jantung kita perlu suplai darah, perlu pertolongan dari Allah. Ku Allah dikitu unggah dinten ieu teh si darah teh kana jantung diputer. Urang mah teu apal di jerona kumaha, tiasa ngarenghap, tiasa urang tinggal buka itu ka dieu karena apa? Karena kita ada pertolongan. Kebutuhan lahir kita itu sudah ditolong. Inilah yang disebut dengan pertolongan Allah langsung. Otak perlu oksigen. Berhenti oksigen ke otak kita. Ibu, bapak akan berhenti berpikir. Akan berhenti kita melakukan aktivitas ataupun otak kita. Mata otak ge peryogi, oksigen ka dieu. Lamun teu aya jangar, migrain, vertigo, kanker otak. Itu karena kekurangan oksigen ke otak kita. Dugikeun ka aya jamaah, Ustad abdi teu tiasa heuai tos 2 bulan. So kabayang, teu tiasa heuai 2 bulan. Eta teh sapertos dicocokkan ku ieu ku paku cenah. Di parios kadi ada penyumbatan di urat yang suplai oksigen ke otakannya tersumbat. Eta teh teu tiasa heuai Bu. Lamun oksigen kana otak teu lancar heuai 2 bulan teu tiasa. Ayeuna teh tiasa heuai disuntik. Sakali nyuntik 5.500.000. Jebret disuntik heuai sakali, tapi anger we nikmatna heuai disuntik jeung alami beda Ustad. Naon bedana teh? Anu disuntik mah bari mikiran duit. Ari nu alami mah teu mikiran duit, asal haya heuaina we. Matak saur sim kuning bade naon deui atuh ieu teh. Matak lamun ditaros ibu ari saroge seueur artos, cenah calaki abdi mah tara boga duit, bilang heula heuaina. Sok tinggal itu geningan aya heuai 5.500.000 2 kali heuai 10 juta atau 11 juta berarti lamun salaki 10 kali heual sapoe sabaraha 55 juta. Sok hoyong salaki loba duit tapi teu heuai, tapi hoyong anu heuai wae tapi tara boga duit. Tah eta hoyong anu usad abdi mah caroge teh loba heuai loba duit. Doakeun ku ibu, doakan ku sadayana. Kenapa? Karena ini. Itu baru sok oksigen. Belum lagi ginjal. Ginjal perlu suplai air. Yang itu setiap hari harus masuk. Berhenti saja suplainya. Manusia akan gagal ginjal. Ku Allah teh diputerkeun caina ka dieu. Liren we Bu tinggal. Ku Allah teh kitu. Matak naon deui atuh. Kebutuhan lahir kita itu kalau tidak dibantu oleh Allah kita akan musnah. Matak alhamdulillah kudu syukuran we eta. Belum lagi tuur aya sumsuman. Sumsumna aya masalah nyeri tuur nya ngaji teu kaop lila teuing sagala cing dararak dek nya teu kaop lila ngaji teh cing dararak dek gerak ari senam 2 jam kuat ari ngaji gerak ieu teh kumaha kenapa dah dikeresakeun ku Allah teh ieu peryogi ramo tinggalnya lamun ku Allah teh dipasihan Bu naon apa saraf-sarafnya ku Allah digerakkan semua itu lahir ada kebutuhan yang kita lakukan. Yang kedua, kebutuhan batin. Peryogi bahagia? Peryogi. Sekali-kali sedih peryogi?
Lan Pak peryogi sedih Bu sekali-kali. Peryogi ngarah apal kumanya bagja. Makanya saya pernah menerangkan, lamun aya jelema nyeri hate Bu, moal ngarasakeun kumaha nyerina hate lamun can pernah nyeri hate. Sok kudu nyeri heula hate urang, hiji waktu bakal karasa kumaha nyeri hate. Engke di mana ngabejaan batur ge urang geus apa nyeri hate teh kitu. Neng, ma ge keur pernah nyeri hate teh. Ieu pokona karasana. Belah mana ma nyeri hate teh? Pokona mah di dieu tah cenah. Belah dieu teh bahana pokona mah ieu we. Ari man hanya bak ieu, da artis ge nyabak ieu lamun nyeri hate teh cenah. Makanya begitu. Tadi mah ataupun kemarin saya ngaji, ada ibu-ibu, dia pintar Bu. Dia dokter dan nanya, "Ustad, kenapa rata-rata Indonesia katanya itu terlalu gempa pada bulan Desember?" Desember, Januari. Kenapa? Iya betul, secara teori ilmiah adalah apa? Karena emang bulan Desember rawan gempa. Bulan Desember, Januari itu begini Bu, siklus air hujannya turunnya lagi lebat. Dan artinya pergeseran tanah lagi hebat Pak ini. Makanya itu bulan Desember. Anu kaduana aya lagu, Desember kelabu. Nah nya, tanu sok nyararanyi eta, matak Desember kelabu, ngareleuweuh teh kitu. Jeung lagu eta atuh sing teh. Nya. Sok atuh ngalagu nu rada bungah Desember teh. Tah lagu eta nempikeun ka jadi naon? Dilagukeun ku kabehanana. Jadi we unggal Desember Januari Indonesia gitu. Nya. Tah eta. Atuh mun kitu masalah lagu, lain salah lagu. Ngan laguna diresapi. Da lagu mah Bu lamun diresapi Pak eta teh sok kajaradian dina hirup. Sok geura tingali aya salah alamat, aya arti, salakina teh salah wae. Nya. Teu kudu diterangkeun ngaranna mah da geus ararapah. Salaki ieu salah alamat teh salaki salah alamat teh. Da bohongana salah alamat nya. Betharia Sonata pan nyanyina naon? Pulangkan saja kepada orang tuaku. Pan dibalikeun ku salakina. Nepikeun ka aya artis ngalaguna termiskin sedunia. Ayeuna teh ngontrak we unggal poe. Teu atuh da bohongana matak nyanyi teh cigina anu naon anu jadi rezeki kanggo urang. Walaupun sebutnya mereka nyanyi itu dibayar mahal, tapi sok kajadian dina kahirupanana. Bujeng-bujeng Bu ngadoa nyanyi wae ari di hatean mah eta teh geuningan bakal kajadian. Tah ieu disebut kabutuhan batin. Sedih perlu, bahagia perlu. Kemudian ada orang yang dia merasakan sesuatu, wayahna we da urang boga hate, aya batin. Manya hirup di alam dunia teh aya pernah ngarasakeun kitu we. Wayahna we. Pak Ustad abdi menuju Parawan seumni asa kinca teh meni asa glowing. Nah ayeuna geus boga salaki abdi teh asa kieu cenah. Tuh karena apa? Wayahna we da beureuh cocoba ti mamana ku Allah teh. Tadina mah keur Parawan mah mulun bebas pikiran. Geus aya salaki mah buat teuing aya kieu. Wayahna we hate jeung batin diuji ku Allah. Kenapa? Karena ada kebutuhan yang kedua disebut kebutuhan batiniah. Nukatilu ada kebutuhan intelektual. Apa intelektual itu? Kebutuhan untuk menerima ilmu. Peryogi ieu teh. Da jalmi taranyar ilmu mah Bu babari poho, babari pikun. Matak sok paksakeun bae teu ngarti-ngarti ge ngaji. Kumaha engke we. Da sakapeung ngajina ayeuna ngartina mah minggu hareup. Laras eta teh tengah babisani. Dan Allah betul ada orang yang Ustaz abdi mah anu sasih kamari neme ngarti teh cenah Ustaz nerangkeun ieu ka minggu ayeuna ka hartina teh. Jadi anu minggu ayeuna kumaha mun kanggo sasih payun eta teh cenah. Eta ngaji aya kitu. Dan laras kenapa tidak setiap materi yang disampaikan itu langsung Bu orang mengerti, tapi kita ada kebutuhan intelektual yang tidak boleh berhenti. Makanya setiap hari kita berdoa begini. Robbi jidni ilman warzukni pahman. Berarti paham itu adalah rezeki. Rezeki paham. Ya. Sabab ditambahan ilmu tapi can paham can jadi rezeki. Namihan we hapen diajar teh nepikeun ka gelar teh ngaberebet tapi ternyata dia tidak paham ilmunya berarti belum jadi rezeki. Tidak sedikit orang yang banyak gelar tapi mencelakakan dirinya dan orang lain. Maka saya simpulkan intelektual otak manusia, ilmu manusia, lamun teu dipake dua, eta ilmu teh bakal nyilakakeun dirina. Hiji, ilmu bakal nyilakakeun dirina secara intelektual apabila dia semakin banyak menuntut ilmu, tetapi dia semakin rusak amalnya. Yang kedua, semakin doraka ka inung bapana.
Awas, lamun budak disakolakeun tapi jadi leuwih doraka ka indung bapana, ieu ilmu lewat sakola teh ngaruksak dirina sakitu. Da jami mah lamun loba nyiar ilmu, hiji kudu loba beuki soleh, na kadua beuki bakti ka ibu ramahna. Itu yang terjadi pada kita. 3 kebutuhan ini Bu selalu hadir Pak dalam kebutuhan kita sehari-hari. Lahir, batin, intelektual. Tong liren urang anu tilu ieu. Ustad, da jami sok aya masalah atuh abdi teh. Dinten teu ge aya we. Makanya hari ini kita menjawab persoalan itu. Kalau dalam bahasa yang lebih keren, judulnya The King of Problem Solver. Bagaimana kekuatan memecahkan masalah kita. Ayam urang kali lompat, budak teh lompat ka ditu, tinggal. Begitu lompat, budak teh titajong, kosewa di ditu, indung bapana di dieu. Kira-kira lamun budak eta Bu bade dijungjungkeun ku ibu ramana peryogi waktos teu? Peryogi Pak, naon margina? Sabab budakna di ditu. Nya da jauh, mata cek ini. Bapak itu si ada itu sinaragra, non labuh. Ya atuh cenah kumaha itu gewas cenah hudangkeun. Atuh dah jauh jeung ku bapak. Lumpat heula ka ditu. Tapi lamun murang kalihna anjeunna labuhna digigireun moalami di kitu we. Kartos maksa disik nuring. Ieu teh Allah teh di dieu. Lamun urang ngajauhan, di mana aya masalah, Allah peryogi waktos ngahudangkeun urang. Nah meuni hese wae dihudangkeun ku Allah teh keur jauh tinu ngahudangkeunana. Da lamun caket mah moal langsung digugahkeun kitu. Sok geura sakitu geura kaharti geura sok. Nya. Usah teu kaharti keneh berarti belat. Sakitu geus dibere conto, angeur teu kaharti. Cing saha nu belat? Ngahaja dicontohan teh ngarababari kaharti. Geus dicontohan teu kaharti keneh. Sok sakali deui Pak, sakali deui bunya. Murang kalih nuju dilahun ku ibu, terus cerik di mana yang enen, langsung dipasihkeun. Geplep langsung. Moal lila, naon sababna? Da keur dilahun budakna. Tapi lamun budakna di ditu, inungna keur nyeusehan di dieu. Alah sia budak ceurik, pan lompat ka ditu. Kemudian perlu waktu kan? Sabaraha ngajeritna budak, mungkin 2 menit, mungkin 1 menit kumaha perjalanan. Tapi budakna di dieu mah teu kudu memenitan, detik. Nah jami teu dihudangkeun we ku Allah. Lami ustad abdi teh diguahkeun ku Allah teh. Bongana jauh teuing tinu ngagugahkeunana. Sakitu we enteng. Atuh lamun loba masalah teh cing caket jeung nu ngagugahkeunana. Ulah tebih teuing. Lamun tebih kumaha? Wayahna we. Asa teu beres-beres na abdi teh hidup teh. Lain teu beres-beres, jauh tinu ngabereskeunana. Kan jalmi teh usaha teh anu burial bun celik aya, anu burialan aya. Ieu mah haber we bun celik. Nu ieu ngaburial rezekina teh. Nah cenah usah eta mah jalmi teh asa buburialan, tapi cenah da ku abdi katingali tara deukeut jeung Allah teh istidraj ngaranna. Tapi nu ieu mah caket cenah abdi teh cenah siga caket padahal anjeun teh jauh. Sakitu. Nah, bagaimana agar pola itu? Makanya di sini kita akan belajar pola menjemput pertolongan Allah. Intan surullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Kalau Anda menolong Allah, Allah kasih 2. 1, ditolong ku Allah langsung. Nu kadua, ku Allah bakal dipasihan kekuatan dina hirup. Jadi urang mah hiji, ku Allah dipasihan 2. Hirup bakal kuat mayunana naon ge. Da teu enteng ieu teh Pak, aslina teu enteng. Tong bujeng-bujeng gaduh masalah abot, anu leutik wae urang sakalian aya budak aya masalah, da eta teh ya Allah mun asa ka dieu teh raranteng kana urat sagala. Apa yang harus kita lakukan? Ada 4 poin. Nah, termasuk nanti kita pada masa-masa sekarang yang konon katanya Indonesia ini menempati peringkat kedua sekarang negara yang akan mengalami gempa berturut-turut. Tuh tinggal simkuring mah ngabelaan ka dieu tingali teu ka Solo. Nya simkuring ngabelaan ka dieu tah dionang ku Langon Sari mah ka dieu di jugjug. Naon nya ka jamaah tuh ka Solo mah henteu disumpingan ku seureung naon da teu dionang. Nya itu. Nah, apa yang menjadi ataupun apa langkah-langkahnya? Yang banyak sawioskeun kapanasan sakedeung. Sawios.
yang sehat lah mudah-mudahan. Teh hese panon poe teh. Sanes nu urang panon poe teh. Bijilna ge kumaha Allah we. Ari geus bijil, cenah waka bijil. Di. Engke deui sakedeung di atus 7:30 geus beres ngaji. Teu tiasa kitu da cek Allah teh kudu bijil ayeuna. Nya, sakapeung mah ustad nu kapanasan ti heula ngaji teh. Tah ayeuna ustad ada ieu jamaah ti heula. Kali-kali we atuh. Ya. 2 Bu. Ada 4. Pertama, wasta'inu bisobri wassalah. 1 bereskeun sabar, 2 bereskeun salat. Nomor kahiji bereskeun sabar, 2 bereskeun salat. Nomor 1 wasta'inu bisobri wassalah. Engke tinggal jelema nu mereskeun salat jeung sabar bakal caket ditulungan ku Allah. Ustad abdi teh asa teu apal wae ari sabar teh kumaha cenah. Da ku usad-usad geus pada nerangkeun ieu teh cenah. Tapi da asa teu kaharti wae, da sabar mah inda sodmatil ula. Begitu ada sesuatu yang kena kepada kita, maka pertama kali kita akan merasakan sesuatu di waktu itu. Kan urang contohan deui nya. Geletuk caro ge pupus. Geletuk Pak bojo bupus. Hese Bu rek dipapatahan aya nu sumping. Ibu cing sabarnya, cing tawakal ka Allah. Allah langkungnya cenah. Ka bapa matak dicanak ge, ibu bisa nyarita kitu ka dieu. Nu ngalamanana mah beda. Sok engke ge digantihan ku Allah ku nu langkung ganteng teu butuh. Da justru da butuhna ge nu rumeuk. Tapi bageurnya da anger we ceurik eta teh sakitu geus di ku urang teh dipapatahan kieu we ciramai. Pak, Bapak teh cing tawakal ka Allah cenah. Keun wae cing sabar naon. Keun bojo mah Allah langkungnya dicanak ku Allah. Keun engke ge aya nu leuwih geulis. Da teu biasa, teu bisa. Ceuk si Bapak. Sok cenah pamajikan maneh nu dicokot ku Allah teu ngarasakeun. Makanya betul as-sabru inda sodmatil ula. Teu enteng mamatahan jalmi nu keuna musibah, teu enteng. Canak ngurang kali ku Allah, cek urang teh. Allah langkungnya ka ibu ka bapa teu bisa. 13 tahun sim kuring mayunan jami dikantunkeun ku putrana dugikeun ka ayeuna ciramai we. Umun ngiring ngaos da sok nutur-nutur ngaos ngiring budakna teh sok ditungtung-tungtun ngantunkeun tos 13 tahun ciramai we lamun ngilu ngaji teh. Nah, ibu can leungit keneh teu acan Ustaz. Kabayang keneh asa nungtun budak. Oh nya, geuningan kitu sabar mah kumaha kabutuhan. Kahartos. Ibu bapak butuhna naon? Sabar bakal muncul. Ari teu anu alira jami nyarios anu teu kabutuhan urang mah anger we teu muncul kasabaran eta teh. Sok tinggal. Butuh naon ibu? Nyarios. Engke sabar bakal muncul nyalira. Makanya al-hajatu tumitul as-sabr. Bahwa orang ketika disebutkan kebutuhannya bakal muncul kasabaranna. Da urang ge apa? Sabar teh. Ngan ieu praktekna nu hese teh kudu kaalaman heula. Nya. Makanya ibu bapak biasakan itu. Biasakan dulu. Keun we heula. Keun lamun aya nu matahan ka urang teh, tak ieu we heula olah heula dina diri. Kenapa? Karena kita tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi pada diri kita. Sakalian tong boro-boro leungit budak. Sakalian ngaji senal leungit hiji ge urang teh pan. Langsung ka DKM. Manawi aya kenceleng langkung. Abdi cenah senal leungit hiji cenah kedahna tanggal waler. Naon urusanana jeung kenceleng sok Pak. Ya. Eta teh namanya senaling leungit hiji Bu. Dugi moal ngaji deui kadinya. Abdi teu dibere daging kurban mah. Nah atuh cing sabar we atuh. Tuh tinggal cenah batur dibaragi ari abdi henteu pada abdi sok ngaos kadinya. Moal ngaji deui kadinya. Eta meuni kitu. Pindah ka masjid ieu sarua teh dibere. Moal ngaji atuh kabehanana masjid teh mere moal ngaji atuh. Bukan begitu. Cok sing sabar, sabab lain diantep buat teuing eta teh kaliwat. Sakalpeung Bu aya tatangga hajat, niti diulah misalnya sakitu tatangga, lain bisi poheun. Sumping we kadinya da maknya atuh menyaan jelema apal ka urang moal dikukumaha. Ibu abdi puntennya teu diulam ieu teh, ngan hayang tuang ieu teh. Ngan tinggal nyarita kitu atuh Pak. Nya. Inilah mungkin nilai-nilai itu. Yang kedua, bereskan sholat. Saya sering kali menyampaikan di mana-mana. Lamun beres sholatna, sok beres seluruh pada melanana. Kalau beres mas sholatnya, beres sadayana. Makanya Pak, bantu pertolongan Allah
dengan sabar dan sholat. Wasta'inu bisobri wassalah. Tapi kadituna kumaha? Wa innaha lakabiratun illa alal khasiin. Wayahna berat kajaba pikeun jalma nu kharusu. Tah eta nu kahiji. Sok urang biasakeun ieu nya. Urang diajar sareng Bu, Bapak urang diajar sareng. Jeung sim kuring ge teh nuju diajar. Cantang tuh musibah itu kena ka urang-urang siap. Cantang tuh. Makanya hidup itu harus seperti akar, tidak terlihat tapi menumbuhkan. Ulah urang kabehanana jadi buah, bisi naon? Bisi engke lamun jadi buah kabehanana moal aya buahan lamun akarna eueuh. Ya. Ari ieu mah hayang jadi barua sadayana, hayang dilaluhur kabehanana. Ari akarna teu aya. Keuni urang nu jadi akar we. Keun bae teh katingali ku batur ge nu penting katingali ku Allah. Ya. Aya geuningan ibu-ibu nu dipotona teh tara hayang katingali di tukang. Ibu atuh cing teh di kapayun. Alim. Ibu mah cenah isin katingali ku nu sanes. Atuh keur naon dipoto nyumput. Aya geura mun beres pangajian di tukang we kieu atuh tong nyumput ngarang ge dipoto teh ngara katingali beungeut. Asa wiosna usad bisiria kitu. Lain bisiria cing teh. Bade moal mun cenah wios sakieu we sakalian dipoto teh sabeulah beungeutna teh. Da dugikeun ka ayeuna ngajina aya we Bu. Khusus spesialis dipoto bari nyumput. Si ibu teh sabar we. Jeung teu hayang sugan kumaha. Aya deui kitu. Aya deui jalmi teh unggal papangi sok suntangan. Sentang. Ieu teh. Can kasium mah tara dibabari ku eta teh. Kita di dieu geus ledeh ka kara balik. Kusim kuring Bu lamun teu sabar kawayahna we. Keun bae ari lalaki mah. Ieu geus aya hayang suntangan. Nya. Ari nini makeun we dihampura ku Allah. Nya. Ieu 17 tahun. Beda atuh bunya. Nah, iya lain ka usad ucu aya, ya mah lain usad. Tah eta ibu. Kumaha usad? Wayahna we Bu. Da jami teh teu sami sadayana. Nu kadua. Man qara'al Qur'an harpan falahu hasanah. Ternyata dalam hadis itu oleh Rasul dikatakan, siapa yang dia membaca Al-Quran maka satu huruf satu pahala. Ternyata kata Imam Ibnu Hajar, hasanah di sana adalah pitulung Allah. Ternyata Pak, huruf Quran nu dibaca teh bakal nulungan setiap masalah nu ku urang di payunan. Pangian atuh para nabinya upami anjeunna gaduh masalah teh langsung diwangsulkeun deui kana kitab-kitab dan sampai mereka menyatakan di hadapan Allah, tidak ada sesuatu yang aku tidak akan pernah membuka catatan kecuali catatan yang sudah diberikan olehmu. Kabayang kusim kuring jelema nu tara muka-muka Quran acan. Di mana gaduh masalah moal beunang. Makanya nanti ada sebuah program, dia buka Quran, ayat mana yang dibaca, setelah itu dia akan menemukan solusi di ayat itu. Itu ada yang seperti itu. Ini teori ini sudah dilakukan di negara-negara lain. Jadi ibu baca Quran, ya urang gaduh masalah. Quranna mushafna di dieu Pak, bukakeun begitu breh ayat naon. Lemar kahiji, lemar kadua, nu mayuna kieu engke baca nu kahiji ayat nu pangpayuna naon, engke jeung ayat anu paling dieu naon. Engke teh biasana di nu dua catatan mushaf nu eta teh sok aya masalah nu dipayunan ku urang. Solusina aya di dinya. Tapi ieu masalahna maca Quran can bisa. Nya lain teu hayang Ustad abdi teh teh geus 50 genep karek ikro hiji 50 genep ikro hiji grabu eleh ku budak 5 tahun geus Quran keun wios diajar we terus Pak Bapak Ibu ternyata apa kata Ibnu Hajar yang disebut hasanah dari baca Quran adalah pitulung Allah. Sok biasakeun maca WA mah unggal poe nya muka FB mah unggal detik. Muka IG mah unggal detik, malahan aya nu keur populer ayeuna TikTok unggal waktu. Muca Quran mah mun asa berat saayat ge. Cobian emut keneh. Tadi anu dibaoskeun ku Ustad, pangpayuna surat naon? Surat naon? Muhammad ayat 7.
7 tuh eta sakitu we nuturkeun mun aya mau balikeun nerangkeun ayat nu eta teh ibu ge sami tuturkeun dina pikiran urang oh sugan we pahalana sami ya ayyuhalladzina amanu intan surullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum da apal we di dieu mangsul ti dieu teh urang bujol napal cek Ustad tadi surat Muhammad ayat 7 Bapak lamun aya masalah tulungan heula Allah ku Allah bakal ditulungan malahan ku Allah bakal dikuatkeun dina mayunan masalah naon wae. Kenapa? Ayat Qur'annya ada. Yang pertama adalah apa? Baca Qur'an. Walaupun ini sebagian ada orang yang senamanya boga masalah ku maca Qur'an. Cobian heula dalin masalahna nenangkeun pikiran jeung hate engke bakal dibuka Bu sagala kahirupan urang. Nu katilu barang siapa yang menolong orang maka oleh Allah akan ditolong. Biasakeun nulungan jelema. Lamun aya pitulungan teh minimal, lamun teu mere ngadoakeun sakitu we. Malah lamun aya jelema sok sodako eta teh sok sae. Da hirup mah sapertos ieu tinggalnya mun aya bola kasti alungkeun Pak kana tembok eta balik deui ka urang. Da eta teori mantuan jelema. Alungkeun beuki tarik ka urang nanti. Mun ngalungkeun anak kieu kita balik nanti lamat gitu. Ya kan aya rek nulungan batur cing tarik atau cepret ngarang kita balik atuh ya leuwas. Kenapa? Karena begitu teorinya. Eta teori sodakoh jeung teori nulungan batul. Lamun urang tarik nulunganana tarik ditulungan ku Allah. Lamun urang lambat nulungan batur bakal lambat ditulungan ku Allah. Sakitu we. Sok hoyong ngadedod hoyong lumpat. Atuh cing lalumpa. Nya. Semua. Keterok panto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, hapunten abdi nujung nyayur cenah. Manawi jeung teh abdi teh ieu teh kirang uyah. Oh, Neng. Mangga seueur uyah. Bisi kirang abdi ge korong asin. Dibikeun jeung korongna ta Bu. Bisi teh persanten. Naon bakating ku bager. Anten neng atos korong biosna ieu mama peryogi uyah bikeun uyah Bu uyahna mah Pak sakieu tapi buat teuing ku Allah tingali saimah bakal nikmat ngadoakeun kabehanana mama mak ari ieu tadi pan teu aya uyah teh tah si neng tatangga mah ge era-era ge lain teu boga duit ari pek teh kumaha didoakeun ku budak sadayana kitu. Ketrok aya tamu sumping ka urang Assalamualaikum Ibu abdi kalersan nuju nyayur ieu teh cenah. Aya kakirangan, kirang naon cenah. Nya abdi teh cenah sayureunna can aya cenah. Samarana can aya cenah ieu teh. Atuh ieu mah lain kakirangan atuh menta. Ari boga mah bapak ibu teu naon bikeun. Oh nya kabeneran itu dina kulkas tos sabaraha dinten teu aya numpang nyayurkeun. Jung cenah pangmasakeun we. Sugan we kaanggo di ditu mah. Diringkid ku jalmi teh. Katingali ku budak-budakna dipangnyayurkeun, dituang, didoakeun keluargana. Tah nu kitu eta teh pitulung Allah bakal sumping lamun urang biasa minulung ka jalmi. Dua Bu, nulungan jalmi jeung sodako. Cing tarik saperti ngalungkeun bola beklet. Semakin keras dapat kita. Praktekin kita sok coba ya. Kartos. Matak aya hadis Nabi nya. Lamun aya jalmi gaduh samatan ka urang, terus anjeunna teu gaduh kanggo mayar, terus ku urang teh, "Mangga we Bu, iraha we gaduhna." Unggal poe eta sedekah ka jalmi eta. Nya. Dukikeun ka cek Rasul, lamun ku anjeun dibebaskeun, maka anjeun sarua jeung sedekah jumlah nu eta. Dilipatkeun dugikeun ka 700. Beuni asa ararenteng hirup nya. Kartos ayeuna mah. Sok sakieu. Ieu we urang contohan. Keneh ulah ieu entong ieu teh tong serius teh atuh. Santai. Da usah ge hayang nginum. Kocorkeun sakieu. Tinggalnya rezeki ieu milik jalmi. Ari caina mah sabotol. Nang ieu gelasna sageung kieu. Da teu pinuh sadayana. Lain teu hayang ngucurkeun ka dieu ngan bilih ka ditu ka dieu. Satiap anu ku Allah disiapkeun dina botol ieu, Allah bakal masihan sesuai wadahna. Mun wadahna lega bakal dilegaan. Lamun wadahna sempit bakal disempitkeun. Sakitu we.
lamun urang butuh 100.000 da wadahna 50.000 wayahna we moal dibere 100.000 ku Allah da wadahna 50.000 matak legaan wadahna ngarah loba narima ti Allah gitu. Rada ararenteng kadinya mulih ti dieu teh jo langsung baralanya nulungan nu dagang nu icalan ieu sok tulungan da ngadoakeun ibu teu butuh balon ge beuli we balon nya minimal keur saha buating di naon di daguhan ku incu nenek bawa apa alhamdulillah ya tukang balon cenah inget ka incu da didoakeun ku incuna teh cung cenah ngaji unggal minggu ngarah meuli balon unggal minggu ibu teu peryogi madu ada aya nu dagang madu teu peryogi asku aya nu dagang isa peseran we nu acuk teu perlu ge beuli we ka teu nanaon atuheun atuh nu dagangna ge tapi intinya di sana semakin kita keras akan keras kita mendapatkan pertolongan Allah. Yang terakhir ya eta nomor 3 nomor 4 saur Allah dalam Al-Qur'an atau di Al-Qur'an wasyari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard man lajimal istighfar barang siapa yang dia membiasakan istighfar meminta ampunan kepada Allah ja'alallahu pikulli haznin parohan maka orang ini apabila ada kesulitan hidupnya akan diberikan oleh Allah kemudahan ku Allah teh digampilkeun nu tadina sedih jadi bagja naon margina dia sudah biasa istighfar meminta ampun kepada Allah wa pikulli daikin makhrojan begitu dia ada masalah yang sangat sulit ku Allah dipasihan jalan keluarna wa yakhruju atau wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib dan orang itu akan dibukakan pantau rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka kumaha lazimal istighfar biasakeun nyungkeun hampura tina dosa anu ku urang dipidamel entong diantosan bu dosa mah Pak lamun urang ngalakukeun dosa ayeuna engal we ngarah naon ngarah aya nu teh anu tilu teh siapa orang ini akan dimudahkan oleh Allah orang ini akan diberikan rezeki oleh Allah dan orang ini akan kesedihannya diganti dengan kebahagiaan karena membiasakan istighfar kepada Allah kieu we lamun aya dosa ya Allah hapunten diri abdi matak Nabi Adam ngadoana kieu Rabbana dolamna anfusana wa illam takbir lana lanakunanna minal khasirin eta teh tingkat nabi komo urang Nabi Yunus nuju dina jero patuangan ieu lauk ngadoana kumaha la ilaha illa anta subhanaka inni tubtu minad dolimin semua pakai istighfar kata Rasul terakhir doa yang paling hebat adalah Anda beristighfar kepada Allah keur naon loba menta ka Allah ari dosa teh dihampura mending menta hampura heula ka Allah engke pamenta urang bakal dicumponan ku Allah 4 apalkeun nya bereskeun salat jeung sabar bereskeun Quran bereskeun urang nulungan batur bereskeun urang istighfar ka Allah insyaallah Pak ieu panto-panto muka pitulung Allah mulih ti dieu mangga ku ustad didoakeun cing sarehat panjang yuswa husnul khotimah murang kalina cing saroleh cing arageung milik digampilkeun rezekina ku Allah mangga sakitu nu tiasa kapihatur teu kedah panjang teuing cekap 2,5 jam sumun pan ieu teh mios teh 3,5 jam 4 ieu teh nya muhun 2,5 jam jeung di jalan ibu mangga bapak wilujeng ka desa Langonsari nu parantos ngayakeun acara ieu insyaallah ketepang di sanes waktos sareng simkuring oge di tempat-tempat nu sanesna Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.